rong Shallai Wasallam wajeng pantas nga ada usah Shallallah Alaihi Wasallam Kanjeng Nabi Muhammadsholehhi Wasallam Pakhun aririjjalma ahli piih Wahidun anu sahiji mutawawar ya untura anu apik diajar apik asyadu eteta Luwih bagus asyadu eteta luwih a syitoni rong syta luwih gagalah syitoni kana nglehken setakngelehken setana min api Ababidin tibatan sarebu ahli ibadah mujtaiddin anugu mati jahillintur anu bodo waro intur anu apik Iji jau ngerti kana elmu pikir luwih gagah kana ngelehken setana tibatan sarebujallma ahli ibadah. Quan Anu bodoono tengerti kana elmu pikih teta caraubu diaah anu baik dan benar. Elmu pikih tetas tak secara ibadah.